Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Sanggajaya bener-bener kaget ku kamampuan ilmu nasi topeng mayit anu saperti kitu. Kajurung rasa panasaran, Sanggajaya loncat naraja ngagunakeun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna. Bantrokan kakuatan geus teu bisa dihalangan deui. Kakuatan tanaga lapisan Sanggajaya anu sapinuhna bantrok jeung kakuatan tanaga lapisan si topeng mayit. Bantrokan kakuatan ngaliwatan sapasang leungeun masing-masing. Kajadianana memang meh teu bisa dipercaya ku Sanggajaya dina waktu harita. Sabab Sanggajaya ngacengkang, bay rubuh ngabebengkang, ngutahkeun getih hirup lalamaran. Sedengkeun si topeng mayit tetep pancuh di datang tunganana. Duak! Jebron! Geduk! Duak! Des! Cengkang! Kedebut! Sanggajaya meh-mehan teu bisa hudang deui. Ningali kalebah si topeng mayit anu harita kadenge nyarita ditujukeun ka Sanggajaya. Masih kene untung dewek teu boga niat hayang ngojoran ilaing Sanggajaya. Masih kene dibere kasempetan hirup deuleuk ku dewek. Coba rek kumaha ilaing ayeuna, ha? Sanggajaya bari jeung sumengir nahan ka nyeri. Harita ngonial hudang lalaunan. Jari jeug. Dalik deug. Ngalengkah maju ka hareupeun si topeng mayit. Ampun. Kula ieu bener-bener taluk ngaku eleh jajaten. Ampun. Kula janji rek bakti diri sebatanaga. Kula bakal ngabakti ka salira. Malah hayang guru ilmu ka salira. Ampun. Ampun. Jalma seperti ilaing memang lumayan Sanggajaya. Seperti halna si Sanca Dawu. Ilaing memang cukup aya gunana upama ngabaktikeun diri ka dewek. Mun memang bener ngabaktikeun diri. Benar. Kukula memang geus jang jadina hate. Sakumaha anu dicaitakeun tadi? Ampun, ampun. Sanca Dawuk muraleng ka Sanggajaya baitus nyarita. Tapi maneh kudu tanggung jawab Sanggajaya. Si Jaka Sinangling katingali tadi ini kabur nyelapotkeun diri. Anu mata kumaha tanggung jawab ilaing, ha? Sanggajaya deku hareupeun si topeng mayit bae terus nyarita deui. Ampun. Ampun Ki Guru. Kula memang salah. Sabab si Jaka Sinangling malah terus kabur Ki Guru. Jadi kudu kumaha ieu tindakan kula Ki Guru? Sanggajaya nurutan Sanca Dawuk nyebutna ka si topeng mayit teh Ki Guru. Si topeng mayit netip seukeut ka Sanggajaya terus nyarita. Meungeus hudang silaing. Kangaranan geus ngaku sarta rumasa kana kasalahan. Tangtu kudu daek tanggung jawab jeung nebus kana eta kasalahan jeung saha ini teh si Jaka Sinangling teh? Jeung ayu manganti Ki Guru. Ayeuna ku ilaing duaan Sanca Dawuk, Sanggajaya. Kancang teangan si Jaka Sinangling sing nepikeun ka beunang euy. Ngan ingetkeun saha bae ulah aya anu wani ganggu ka si ayu manganti. Lamun nepikeun ka wani ganggu atawa nepikeun ka cilaka, ngandung harti ngabangkang kana amanat ti dewek. Upama nepikeun ka kitu ngandung harti ilaing duaan geus moal dibeli ampun
si lain duaan bakal eureun jejelema. Karti ku lain duaan ha. Sancadawuk jeung Sanggajaya meh bareng harita arunggeuk nanakeun ngarti kana caritaan si Topeng Mayit. Kadenge harita si Topeng Mayit nyarita deui. Tah ilaing duaan laksanakeun pancen sakumaha mistina. Ayeuna dewek bakal init. Yeah. Curilat cung las. Jirim si Topeng Mayit kan sakilat geus ngiles leungit tina teuteupan. Sanggajaya ngararet ka Sancadawu. Narik napas panjang bari jeung gugedeg terus nyarita. Waduh. Nyaan kula bener-bener kakaramanggihan jalma anu elmuna luar biasa seperti kitu Sancadawu. Elmu jeung kakuatan urang anu saimbang. Mun dibarengan dipake ngalawan si Topeng Mayit tetep mau aya hartina. Hebat. Bener-bener luar biasa ilmu si Topeng Mayit. Sancadawu nyerenge seuri beritus nyarita. Masih kene untung ilaing aya milik sangga. Lamun eueuh milik geus eureun jejelema teta. Urang memang kudu ngabakti ka si Topeng Mayit. Sabab jelas mahina anu bakal ngawasa dunya kajawaraan dina waktu anu moal ladeui. Dewek boga kayakinan ngeunaan hal eta. Bener Sancadawu. Kula oge ngarasa yakin. Memang moal aya anu mampu ngimbangan ilmu anu saperti kitu mah. Anu matak urang ulah nepikeun ka nguciwakeun. Hartina pancen anu kudu dilaksanakeun teh ulah nepikeun ka gagal. Bener. Sabab lamun nepikeun ka gagal ngandung harti, urang bakal eureun jelema. Eureun ngarasakeun kaluarna rengkapan tina irung. Si Topeng Mayit moal nepikeun ka kudu bingung atawa henteu tega upama kudu binasa sanajan ka anak buahna sorangan. Ieu kasalahan kula Sancadawu. Anu mata kurang teangan we sing nepikeun ka panggih tah si Jaka Sinangling teh. Si Ayu manganti kalakah ini kabur deui duh. Bener-bener ngalejokeun ieu mah ye. Dewek geus ngarti Sanggajaya. Satadina si laing pasti boga niatan ka si Ayu manganti nya. Montong ngimpi deuleuh. Sabab wani ganggu wali kasih Ayu manganti ilaing bakal ditindak ku pamimpin urang si Topeng Mayit. Kangaranan si Topeng Mayit anu ngalakukeun tindakan rek saha anu bisa ngalawan jeung halangan ha? Jadi ilaing ulah coba-coba rek kaganggu ka Ayu manganti. Tapi rada aneh. Aneh kumaha? Ha? Nya rada aneh jeung henteu kaharti we ye. Kunaon si Topeng Mayit bet amanat kitu nya? Ayu manganti make jeung henteu beunang diganggu sagarupa. Lebah dinya dewek oge henteu nyaho Sanggajaya. Geus lah, henteu kudu mikiran nu kitu patut. Anu penting ayeuna mah neangan jeung pabeunangkeun heula si Jaka Sinangling. Ditugal janggana bawa ka si Topeng Mayit. Eta pancen urang dina waktu ayeuna. Hayu, urang miang Sanggajaya. Sancadawu kajakan init ka Sanggajaya pikeun nyangan Jaka Sinangling anu geus jelas tadi init kabur bareng jeung Ayu manganti. Urang tinggalkeun heula Sancadawu jeung Sanggajaya. Caturkeun harita Jaka Sinangling jeung Ayu manganti anu lumampah ninggalkeun guha legok panamping. Ngaloloskeun diri tina ancaman Sancadawu jeung Sanggajaya. Lantaran kapeutingan di jalan, kabeneran maranehna ngambah ka salah sahiji lembur. Akhirna Jaka Sinangling jeung Ayu manganti terus milu mondok di salah sahiji imah pangeusi eta lembur. Anu kabeneran bageur kawilang salaki jeung pamajikan anu geus karolot. Pribumi memang somea.
Memeh salare harita jaka sinangling jeung Ayu Manganti diajakan ngobrol ku pribumi. Pribumi lalaki anu harita kadenge cumarita. Sanes buhun dupi sairah nyimah sarang ieu Agus teh bade ngabujang ka mana atuh? Dugikeun ka kawangian di Jalan Sagarupi geningan. Bet kaget bapak mah. Ayu Manganti imut bari neuteup ka pribumi terus ngawalon. Bade ngabujang wangsul ka lamur maksud mah pak. Nanging tetela buat kalakah kawangian geningan. Janten we ngarepotkeun ka bapak sareng ka emak di dieu. Janten ngarepotkeun teu naon nyimas. Ari bapak mah jeung si emak tos henteu aneh deui. Kangaranan aya nu milu mondok lantaran kepentingan di jalan mah. Nyada ari lumampah wanci wengi mah kawilang walurat atuda. Nyalin kitu manehna. Pribumi lalaki ngararet ka pamajikanana anu diret gancang harita nemalan. Nya kitu bapana. Sawios nyimas. Geus lah. Ulah asa-asa di dieu mah. Nganya kitu da mah jeung si bapa mah. Tara bisa saya sore-sore ka ngaranan murek sarete keukeuh we kudu ngobrol heula. Ari bapak mah ieu nu jadi kaget teh punten ieu nyimas anu kawilang wanoja geulis betuanian lumampah wengi kitu dugikeun ka dugi ka ieu lemur malah urang dieu mah nyimas kakarareup magrib ge tos henteu aya anu wanieun kaluar ti jero imah kangaranan wanoja geulis mah ngararingkeup maneh di jero kamarna masing-masing kitu nyimas. Ayu Manganti neuteup ka pribumi lalaki terus tumanya. Nah, kunaon dugikeun ka kitu atuh, Pak? Sian kunaon? Bat dugikeun ka ngaringkeup sonten. Ari nyimas apanan poe kamari mah gunjlung marukana nyimas, pangeusi lemur teh. Putrana pupuh ieu lemur wanuja geulis rupa apantos ngalayang jadi korban kekejeman si topeng mayit. Duka teuing iraha eureuna tah si topeng mayit teh nebarkeun mamalana ka sasama. Bet bapa mah jadi keueung hirup ayeuna mah. Bet jadi jelema jahat jeung kejem teh kalah ka ngalobaan. Jeung eueuh anu bisa ngalawanan leuh nyimas. Ayu Manganti jeung Jaka Sinangling silih teuteup. Pikeun anu sakitu kalina maranehna duaan ngadenge deui kekejeman si topeng mayit. Ayu Manganti narik napas panjang bari tos nyarita. Anu ngaran si topeng mayit dina waktu ayeuna memang keur ngaraja, Pak. Dina mangsana nebarkeun mamala ka sasama. Tanpa aya jalma anu mampu pikeun ngungkulanana. Ieu memang merupakan keprihatinan urang sagaya, Pak. Ngan bapak teh jadi inget nya ka Sirawing, nyimas. Kamana ayeuna tah eta jago teh? Da biasa nama eta Sirawing teh anu sok lumpes tindak kajahatan gitu, nyimas. Eta we dina waktu-waktu ka tukang mah apanan karaman-karaman teh loba anu runtag. Kakawasaan jeung pangaruhna lantaran ditindak ku Sirawing. Ari sanggam abdi mah, Pak. Sirawing aya keneh. Nanti duka kunaon margina tindakan saperti si topeng mayit bet kalaka diantepkeun. Duka ubah mah henteu acan uningan mah, Pak. Atanapi memang kalamurna mah teu acan kadang tah kakejeman si topeng mayit teh. Dipikir-pikir mah bet. Henteu tenang kahirupan teh. Aya we kajahatan teh. Padahal mah nya munceuk urang kangaranan ngalakukeun tindakan kajahatan, nah henteu sieun ku dosa kitu jeung wawalesna kitu nyimas. Nya ari saur jalma anu jahat mah, Pak. Tos henteu
ngemutkan di karena dosa serang wawales panginten. Anu jelas di mana hasil laksana ngelakukan kejahatan anak. Pasti suka bunga hatena. Kitu arisang abdi mah. Leres kitu Kang Angling. Ayo manganti ngaret kajaka sinangling. Anu direret ungek beritus ngawalon. Mungkin mah memang kitu kerja lemah anu jarahat mah. Abdi oge ngiring prihatin pak. Kuayana musibat anu tumiba kawanoja pangesia lembur. Tina kajahatan serang kekejaman si topeng mayit. Pribumi anu awewe kadanya harita milu mairan caritaan. Ngan untung nate mak mah di dia geus teu boga anak parawan. Damun sig masih kene boga parawan mah alah mah bisa sare beureunan unggal peuting oge. Sieun jadi korbanan si topeng mayit. Nya dasar ajal urang boga anak parawan oge manehna. Ari sakirana henteu geulis mah rupana moal make jadi korbanan si topeng mayit. Sabab anu jadi sasaran si topeng mayit teh nyata wanoja-wanoja anu gareulis rupana. Nah, da anak urang oge anu ayeuna geus boga budak keur parawana mah geulis. Kumaha we inungna waktu keur ngora? Moal maehna ngudag-ngudag di dieu lamun henteu mencang mah kitu. Ayeuna geus pada-pada kolot. Baheula mah dieu mah mencang, Imas, mencang. Pokona mah daya dua nana we nu matak bapana cibuburan nyat ogeh yang menangkeun di dieu. Betu ngeuyahan maneh. Geulah bekaria geuningan manehna. Geus ah entong ngobrolkeun kitu manehna. Cobi numutkeun saira Nyimas kumaha engkena si topeng mayit teh. Nah bakal teras baik itu diantep Nyimas. Moal aya anu wanianina. Ya, ari harepan urang mah, Pak. Tongtosna oge ayeuna bakal tiasa ngungkulan. Malihan abdi mah ngarepkeun teh mudah-mudahan we atuh engke dina waktosna masih rawing ulah cicingin, Pak. Nanging ngalakukeun tindakan numpes kajahatan. Margi urang memang tos pada terang apana silawing kawilang jago anu jadi musuh utama pikeun kajahatan. Nya sarua atuh jeung bapa teh harepan teh Nyimas. Da piraku mun geus kadenge ku silawing mah tindakan seperti si topeng mayit make terus-terusan diandepkeun nya. Loba deui obrolan-obrolan anu sejena. Pikeun ayo manganti jeung jaka sinangling memang lain ukur samet bibir ngarasa prihatin teh. Sabab dina kelaku kajahatan si topeng mayit dina nebarkeun mamala ka satiap panoja anu jadi korbana geus meh henteu kaitung saking kulobana. Waktu terus lumaku. Peuting beuki sepi jempling. Akhirna mah harita ayu mangati jeung jaka sinangling oge pribumi pada arasup ka jero kamarna masing-masing. Waktu pangesi imah kabeh geus salare saperti dina peuting-peuting anu kamari. Jaka sinangling ngimpi deui bae panggih jeung sirawing. Dina impianana terus ngalatih deui bae jurus ka jaka sinangling. Dina lengkah-lengkah suku anu henteu nimuleukeun sora anu sok padahal panon jaka sinangling teh peureum. Teu beda ti anu ngalindur harita lempang kaluar ti jero kamarna terus muruk kaluar ti jero imah. Dilebah buruan imah anu memang lega. Harita jaka sinangling ngajanteng nangtung bari tetep panona peureum. Saterusna jaka sinangling saperti dina peuting kamari deui. Manehna hutet sorangan latihan jurus. Latihan jurus anu dilakukeun ku jaka sinangling dina waktu harita tetela mangrupa sampungan tina latihan peuting kamari ieu. Jaka sinangling jongjon terus latihan jurus luyu jeung anu aya dina jero impianana. Ayu manganti anu keur sare tibra bet diparengkeun harita ngulisi kudang. Kangaranan panca indrana geus kalatih.
gerakan Jaka Sinangling anu keur latihan jurus di lebah buruan imah bisa kadenge ku Ayu Manganti. Ayu Manganti ngoneal hudang, ngeteyep lalaunan kaluar ti jero imah, katingali di lebah buruan imah Jaka Sinangling keur hutet sorangan. Ayu Manganti bisa merhatikeun kalawan jelas. Tetela jurus jeung tata gerak ilmu silat nu dilakukeun ku Jaka Sinangling kawilang ilmu silat anu lain ilmu silat pasaran. Malah kawilang ilmu silat dina tahapan anu punjul. Ayu Manganti bari jeung merhatikeun teh ngomong sorangan dina jero hatena. Benar-benar kejadian aneh anu karanapan ku aing. Kajian anu karanapan oge ku Kang Angling dina waktu ayeuna. Sabab tetela benar-benar ilmu silat sirawing anu keur dilatih ku Jaka Sinangling buah hati aing dina waktu ayeuna teh geuningan. Bagja Kang Angling. Tetela Kang Angling ngalaman kajadian anu aneh, anu ajaib. Sirawing nurunkeun ilmu ngaliwatan impian. Ayu Manganti jadi kurang puas hatena lamun teu ningalikeun ti kadeukeutan. Harita ngeutayeup di leumpang hayang bisa merhatikeun ti jarak anu leuwih deukeut. Leuwih jelas eunna mah ku Ayu Manganti ningali gerakan-gerakan anu keur dilakukeun ku Jaka Sinangling dina waktu harita. Ayu Manganti cicing di tempat anu poek jeung rada nyingkur. Ngadadak Jaka Sinangling ngeureunkeun gerakanana. Sanajan panona bayi tetap masih kene peureum harita ngaret ka lebah tempat cicingna Ayu Manganti, teu rila terus nyarita. Ulama kejeng untap intip sagarupa. Leuwih hade anjeun datang ka dieu nyampeurkeun. Hayoh ka dieu. Encuk ulama kejeng nyumput di tempat anu poe ka dieu. Ayu Manganti kawilang kaget oge ngadenge Jaka Sinangling nyarita saperti kitu teh. Anu akhirna Ayu Manganti terus ngalengkah nyamperkeun ka lebah Jaka Sinangling anu keur pancuh dina tangtunganana. Ayu Manganti geus aya di hareupeun Jaka Sinangling buah hatena. Kaget Ayu Manganti harita ningali kajan panon Jaka Sinangling anu masih keneh tetep peureum. Di luar dugaan Ayu Manganti, anu harita kakara oge rek ngab nyarita. Ngadadak Jaka Sinangling maju narajang ka Ayu Manganti. Hayang! Masih dina kajian bae jeung kaget Ayu Manganti gancang harita ngagentak luncat nyingkahan datangna panarajang Jaka Sinangling. Ayu Manganti geus teu bisa ngomong naon-naon sabab Jaka Sinangling bangun anu henteu mereka sempetan pikeun nyarita. Manehna terus karangsek ku panarajangna. Panarajang anu dilakukeun ku Jaka Sinangling henteu bisa dianggap enteng. Ayu Manganti henteu bisa setengah-setengah dina nying hareupanana. Kapaksa Ayu Manganti kudu ngimbangan panarajangna Jaka Sinangling. Anu beki lila beki cepat gerakan anu dilakukeun ku Jaka Sinangling dina waktu harita. Ngaranjung kaget Ayu Manganti. Ngarasakeun samberan angin panarajang Jaka Sinangling anu ngandung hawa panas. Da puguh Jaka Sinangling ngagunakeun ilmu pancaring geni. Duanana kawilang pada tapis jeung rikat dina mangsana ijen jajaten waktu harita. Walah dina waktu bantro kakuatan ngaliwatan leungeun masing-masing anu dieusi ku geter tenaga lapisan. Kaget bae Ayu Manganti sabab duanana pada ngadaligdeug malunur ka tukang. Tuak, duk, tuas, dari geug. Jari jeug. Ayu Manganti jeung Jaka Sinangling munur ka tukang. Duanana parancuh dina tangtunganana. Panon Jaka Sinangling beunta. Ayu Manganti anu leuwih teu heula nyarita. Abdi kaget Kang Angling. Nyaan aneh. Margi Kang Angling bet kagungan kamampuan nu sakitu hebatna dina waktu anu cepet. Nyaan ajaib Kang. Abdi mah henteu percaya kana kaayaan anu lumaku dina waktu ayeuna Kang. Jaka Sinangling narik napas panjang beutus nyarita. Akang oge weleh aneh jeung teu ngarti bet boga kamampuan anu saperti kieu.
Engkang tadi benar-benar bingung sabab bertarung ngalawanan Ayu Geningan. Ku abdi oge katingalina Kang. Kang Angling watos disampurikeun ku abdi teh dina kayaan peureum. Nanging tetela bet mampu narajang ka abdi Geningan Kang. Nya ieu meureunan geus hikmahna pikeun diri Akang teh yuk bisa mampu nyangking ilmu ti sirawing. Ayeuna mah pan percanten Kang Angling. Karena kasengeman abdi waktu seurangan tunkeun gua lego panamping teh ya Kang. Upami memang tos jodoh mah. Sirawing pasti bakal datang deui dina impian. Buktosna hina apan? Gitu. Leresan sih Kang. Jaka sinangling unggeut Petrus kajawab. Memang bener Ayu. Akang ayeuna mah jita mah yakin. Sanajan engkang henteu cicing di gua lego panamping. Tetela guru engkang nyatana sirawing mah masih keneh tetep datang dina impian seperti nukanapan kungkang tadi. Tah janten ayeuna mah Kang. Tos henteu kedah bimbang deui ngeunaan kayaan sirawing. Anu sumping dina impian. Abdi gaduh kayakinan Kang Angling. Kang Angling bakal ngawales ilmu ti sirawing. Kalangkungan cara nu memang kawilang aneh, sareng ajaib Kang. Memang hiji kabagjaan pikeun diri engkang dina waktu ayeuna yuk. Sabab engkang bisa nyangking ilmu silat ti sirawing. Dumasar kana eta kayaan, engkang dina waktu ayeuna bakal leuwih soson-soson dina latihan teh yuk. Geura urang uji deui ku Akang ayeuna. Gerakan jeung jurus anu tadi dilakukeun ku Akang dina impian. Harita jaka sinangling terus latihan di jurus. Tetela gerakan anu dilakukeun sarua jeung waktu keur tadi diperhatikeun ku Ayu Manganti. Ayu Manganti begitu mah yakin ayeuna mah ka Bandungan langsung ku sorangan. Di mana jaka sinangling lain ngan ukur bisa dina impian wungkul. Tapi bisa dilakukan dina kayaan sadar. Naon anu lumangsung dina impian, tetela henteu poho, tetep natrat terus inget. Sanggeusna ngarasa cukup latihan, harita Ayu Manganti datang nyampurkeun di barung jeung imut terus nyarita. Kang Angling, abdi ngiring bingah Kang, sareng bagja. Ayana kaayaan Kang Angling ayana mampu nyangking ilmu seperti kitu. Nanging abdi aya panada ieu teh Kang Angling. Gitu oge upami Kang Angling henteu kaabotan. Jaka sinangling neutup antep ka buah hatena. Tulila terus carita deui. Nah bade munut naon kitu Ayu teh. Cing sok jelaskeun ka engkang. Untuk kedah didinding kelir dasanes kasasaha yuk. Ku engkang ayeuna bakal dikupingkeun. Mangga munut naon teh nyimas teh. Kieu Kang Angling. Anu kahiji abdi miharep sangkan di antara urang duan teh ulah dugikeun ka pakabih deui Kang. Pokona mah abdi alim papisah Kang Angling. Jaka sinangling imut bae terus kedalisan. Ayu. Sok rupi-rupi ari nu geulis. Atuh engkang oge sami henteu miharep di antara urang ti ayeuna ka payun mah make kedah papisah deui. Tah, numan atuh pami kitu mah Kang. Kanu hartos mana Kang Angling teh sareng abdi. Henteu aya bentenna Kang. Sajengna anu kaduana ye Kang. Sok jelaskeun ka Akang anu kaduana naon teh Ayu. Ku Akang tangtu bakal diperhatikeun. Iye Kang Angling. Abdi ayeuna nanging punten kitu oge Kang. Engkang ulah kasinggung ku ieu patarosan ti abdi Kang. Oh. Mangga rek naroskeun naon kitu Ayu teh. Sok we tong di dingding kelir. Engkang manganggo kedah isin sagara rupi. Mangga kumaha naroskeun naon teh anu geulis teh?
Nanging sekali deui punten nya Kang nya. Punten, punten. Abi rena ayeuna tos kumawantun. Bae naroskeun ngeunaan asal usul Kang Angling. Mun asok sanaos urang tos sami hubungan. Dugikeun ka ayeuna abdi teu acan terang saha sepuh Kang Angling anu sanesna Kang. Kuemutan henteu naon-naon pan. Upami abdi tumaros kitu ka Kang Angling. Jaka sinangling harita katingali ngahulang sakeudeung. Henteu nyangka meureunan lamun ayu manganti buah hatena. Bakal tumanya nepikeun ka dinya. Nanyakeun ngeunaan asal usulna. Ayu manganti neuteup ka Jaka Sinangling terus kedal gelisan lalaunan. Yang pami engkang kabotan sepeda abdi name tumaros kitu. Teu sabios-bios upami henteu tiasa ngawal oge Kang. Mung abdi mah sadina we di antara hate urang duaan teh tos janten hiji rasa kadeudeuh sareng kacinta. Tos mah tiasa dipukahkeun deui. Wajar ku emutan upami abdi hoyong terang sepuh saira engkang gitu Kang. Jaka Sinangling ungut-ungutan bari neuteup kayu manganti telila terus nyarita lalaunan. Ayu Akang dina waktu ayeuna memang sawajarna upama ngajelaskeun ngeunaan asal usul Akang. Memang waktuna meureunan ayeuna engkang kudu buka diri ngajelaskeun ngeunaan saha indung jeung bapa Akang. Simuhun mangga atuh geura wartoskeun ka abdi Kang. Upami leres Kang Angling teu ka abotan mah kitu Kang. Kieu yeuh Ayu. Indung bapa Akang kawilang urang lembur. Benang disebutkeun urang kampung Baulisung. Malah lain jalma anu aya di lemburna oge. Kawilang jalma anu sangsara teu boga pakaya teu boga naon-naon yu. Anu matak moal kaduhung Ayu. Milih engkang anak jalma anu teu boga. Ayu manganti jadi baeut ngadenge Jaka Sinangling buah hatena nyarita anu saperti kitu teh. Aneh Kang Angling, buat nyarios di baik kitu. Masih kene mending Kang Angling mah kagungan kene sepuh. Sedangkan abdi Kang, jalmi anu pahatulalis, jalmi anu nungelis Kang. Sanajan indung jeung bapa engkang jalma anu teu boga atawa jalma sangsara, aya rasa bagja jeung reueus bikin diri Akang. Sabab kolot Akang teh kawilang jalma anu geus dipikawanoh ku jalma loba. Malah ayu manganti ge moal asing deui ka kolot Akang. Ayu manganti teteupna beuki antep, beuki karasa panasaran hayang geura nyaho saha sabeneurna kolotna Jaka Sinangling buah hatena. Sok atuh enggal wartoskeun Kang. Saha teh kitu sepuh Kang Angling teh? Mangga enggal wartoskeun ka abdi Kang. Segala mah mal ayeuna da ayeuna mah waktosna seueuh.